Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila hadrati mu'allif hadzal kitab Ibnu Malik radhiyallahu ta'ala anhu nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. I'malu ismul fa'ili ari ieu eta bab buat mertelakeun amalna isim fa'il ka fi'lihi ismun fa'ili fil amali in kana an mudiyihi bima'zili ismu fa'ilin ari isim fa'il ka fi'lihi eta tetep saperti fi'ilna itu isim fa'il fil amali dina segi amalna in kana lamun kabuktosan itu isim fa'il bima'zilihi eta narima kaudar itu isim fa'il an mudiyihi tina zaman mudina itu isim fa'il wawaliyas istifhaman au harfan nida au nafian au ja sifatan au musnada wawaliya jeung kudu nyandingkeun anjeun wawaliya sareng nyanding itu isim fa'il istifhaman kana istifham au harfa nidain atawa kana harap nida au nafian atawa kana nafi au jaa atawa datang itu isim fa'il sifatan bari jadi sifat au musnadan atawa jadi musnad wa qad yakunu na tamahdufin urib payastahiqul amalal ladzi wusif wa qad yakunu sareng terkadang kabuktosan naonna itu isim fa'il na tamahdupin eta jadi naat tina man'ut anu dibuang urifa diuningakeun itu mahdub fayastahiku mangka narima ngahak itu isim fa'il al amala kana amal alladzi anu usifa disifatan itu alladzi wa yakun silata alfa fil mudi wa ghairihi i'maluhu qadir tudi wa yakun sareng lamun kabuktosan itu isim fa'il silata al eta jadi silah tina mausul alif lam fa i'maluhu mangka ari amalna itu isim fa'il qadir tudia eta rajeun dimeunangkeun itu i'mal fil mudi dina fi'il madi wa ghairihi sareng salianti itu madi fa'alun aw mif'alun aw fa'ulu fi kasratin an fa'ilin badhilu fa'alun ari wazan fa'alun aw mif'alun atau wazan mif'alun aw fa'ulun atau wazan fa'ulun badilu eta jadi eta ngagentian itu nusadayana fi kasrotin dina makna seueur an fa'ilin tinu tetep itu kasiro tina wazan fa'ilun fayastahiku malahu min amalin wa fi fa'ilin qaladza wa fa'ili fayastahiku mangka narima ngahak sadayana ma kana amal lahu tetep itu mapikeun fa'il min amalin nyatana amal wa qalla sareng parantos sa'alit naon dza ieu amal fi fa'ilin dina wazan fa'ilun wa fa'ilin sareng wazan fa'ilun wa masiwal mufradi mislahu ju'il fil hukmi wasyuruti haitsu ma'amil wa ma jeung ari isim sifat siwal mufradi tetep itu masalianti mufrad ju'ila eta dijadikeun itu siwal mufrad mislahu kana sapertina itu mufrad fil hukmi dina hukumna wasyuruti jeung dina pirang-pirang syaratna haitsuma amila dina sakira-kira amal itu siwal mufrad wansibidil i'mali tilwan wahfidhi wahwali nasbi masiwahu muqtadi wansib jeung kudu nganasobkeun anjeun wahfid jeung kudu ngajeerkeun anjeun bidil i'mali ku ieu amal tilwan kana isim fa'il anu nyanding kana isim sifat
Bidil i'mali ku ieu amalna isim fa'il tilwan kana isim anu nyanding kana isim sifat wa huwa sareng ari itu dzil i'mal muqtadi eta anu nerapkeun itu dzil i'mal linas bima kana nasobna ma'mul siwahu tetep itu ma salianti itu tilwan. Wajrur awin sibta bi alladzin khofad kamu getagi jahin wa malan man nahal. Wajrur jeung kudu ngajeerkeun anjeun awin sib atawa kudu nganasobkeun anjeun. Inget di mana-mana fiil amar ditikror bari tikrorna teh berlawanan mangka eta maedahkeun kana makna jaiz. Wajrur jeung meunang jr awin sib atawa meunang nasob kitu. Tabi alladzi kana isim anu nganutan kana isim anu nganutan kana ma'mul in hafadho parantos narima jr itu alladzi kamugtagi jahin saperti jalma anu milarian kana keagungan wa malan jeung kana harta man ari jalma nahado eta nyaring eta bangkit atau nyaring itu man. Wa kullu ma kurriro lismi fa'ilin yu'tos ma maf'ulin bila tafaduli. Wa kullu ma jeung ari saban-saban hukum kurriro parantos ditetepkeun itu ma lismi fa'ilin pikeun isim fa'il yunto eta dibere itu ma isma maf'ulin kana isim maf'ul bila tafadulin kalawan henteu dileuwihan henteu dikurang henteu dileuwihan. Bahwa kafilin sigolil maf'uli fi maknahu kal mu'taqafan yaktafi. Fahuwa mangkari itu maf'ul kafi'lin eta tetap seperti fi'il sigo anu dicitak itu fi'il lil maf'uli pikeun mabni maf'ul fi maknahu dina maknana itu maf'ul kal mu'to ari contona eta tetap seperti lafad mu'to. Kafafan mu'to dibere kafafan kana kacukupan yaktapi al mu'to ari jalma anu dibere kafafan kana kacukupan yaktapi eta narima cukup itu mu'to. Wa qad yudafu da ilasmin murtafi maknan ka mahmudul maqasidil wariya. Wa qad yudafu sareng rajen diidopatkeun naon da ieu maf'ul ilasmin kana isim murtafiin anu narima arofa itu isim maknan dina maknana ka mahmudul maqasidil wari'u ari contona eta tetep seperti lafad mahmudul maqasidil wari'u. Mahmudul maqasidi eta anu alwari'u ari jalma anu apik mahmudul maqasidi eta anu dipuji pamaksudanana. Shadaqallahul azim wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wahdaka la syarika laka wa atubu ilaik.